3 tahun yang lalu. Hijrahnya Nabi dari kota Makkah ke Madinah. Ini peristiwa penting Pak, ulah gara-gara eueuh Muharraman poho. Teu beda jelema eueuh muludan jadi teu inget ka Nabi. Oh Muharraman Covid enak mah jadi poho kata baru Islam geus we anggar. Teu inget deui eta sejarahna kos kumaha. Makana kuadi diulang-ulang di awal tahun baru Islam. Apa sih yang terjadi saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah dari kota Mekah ke Madinah? Kepira-pira kunaon sahabat sepakat untuk menentukan tahun Islam itu dari hijrahnya Nabi, karena ada peristiwa penting saat itu. Kunaon pas lahir Nabi Muhammad wae sih? Kunaon pas diangkatan Nabi Muhammad wae sih? Justru yang diambil dan disepakati oleh para sahabat tentang penentuan tahun Islam Komariah ini adalah dari sejak peristiwa hijrahnya di Nabi, makanya sebut dengan tahun Hijriyah. Hijratul Rasul binal Makkah ilal Madinah. Dulu Yastrib namanya. Kita sebagai lelaki di dalam berkeluarga, karena pernikahan dan perkawinan itu adalah sebuah kebersamaan. An-nikahu huwa ad-dhammu. Secara etimologi, secara bahasa, nikah itu adalah kumpul. Tapi akad menurut ulama fikih adalah ibahatul wati. Dibolehkannya seorang laki-laki kemudian berkumpul bersama untuk berhubungan dengan istrinya, dengan seorang perempuan, karena adanya akad yang telah dilaksanakan. Tapi secara bahasa dia adalah kumpul, berkumpul bersama, kumpul secara bersama. Nah, kumpulnya ieu saalaki jeung istri jadi untuk minimal mampu membina 3 hal. Kumpul jang membina hubungan anjeunna supaya lebih sae deui jeung Allah. Ialah anu disebut ibadah ngaranna. Lamun istri can puguh eta ibadah anu kudu kewajiban anu dilaksanakeun, maka bapak-bapak boga kewajiban jangan ngajaran. Bapak tahu, saya mengadakan proses penyelidikan walau belum ditulis. Ada jalmi sekian orang musim kuring di warang ditanya, coba taroskeun eta jalmi tara ka masjid, ditaros apa penyebabnya. Ternyata dakwah kita begini ini tidak membawa keberhasilan sebatas mendasar terhadap orang berangkat ke masjid. Aya jalmi teu berangkat ke masjid teu salat, faktorna aya faktor manehna teu senengeun ka pengurus masjid. Aya jalmi nu teu daek berangkat ka masjid, faktorna faktor ekonomi. Aya jalmi anu teu daek berangkat ke masjid karena faktorna kedul memang tara ka masjid. Tapi ada orang yang tidak berangkat ke masjid ternyata bodoh karena teu ngartieun kana ilmu salatna. Coba Ustaz Habib, siapa yang paling bertanggung jawab? Selain dirinya tentunya. Sudahkah dakwah kita sekarang mengenai kepada mereka? Sehingga iya jalmi teu tiasa. Jangan-jangan anu salat ternyata aya nu teu bener, ulah nu teu salat anu bodoh. Jangan-jangan nu salat aya nu teu bener tadi salatna. Malah jangan-jangan ada yang tidak benar wuduna. Sehingga para ulama hayang bener ieu salat para ulama, para masyarakatna, umatna, nepi kadeda kitab anu leutik Safinatun Najah diajaran kumaha membaca Fatihah supaya bener dimulai harokatna nepi ka tasdid di ajaran sabaraha jumlah tasdid Fatihah ku hayang-hayangna bener jeung sah salatna. Bagaimana kalau ada masyarakat ternyata yang ngerti ilmu salat
kemudian ente berangkat ke masjid, orang ngomongkan, bahkan diomongkan karena ijal mitara ke masjid, si horeng itu bisa sholat. Jadi iya kewajiban orang menata istri, anak, cucu orang, hubungan anak ujung Allah secara bersama. Karena ibadah tentunya. Anu kedua, menata hubungan orang sesama keluarga. Istri jeung salaki, salaki jeung istri. Ngaranna muasyarah. Kan kieu fit, ai muasyarah teh adalah konsekuensi zawaj, konsekuensi dari ayana perkawinan. Sakinah itu lain jang sorangan, tapi senang jeung menyenangkan, tenang dan bisa memberi ketenangan. Nu ngaranna mawadah itu cinta, tapi bukan sebatas kita ingin dicintai, tapi kita dicintai dan mencintai. Nu ngaranna rahmah itu karena ayana kudu pada duaan, maka istri lain hayang sebatas untuk disayangi. Suami bukan hanya untuk disayangi oleh istrinya, tapi bagaimana mereka mampu mengelola itu muasyarah, dia bisa menyayangi dan bisa disayangi. Aya jami geus kawin, misalnya ayeuna Ilham jeung Wirda. Ari Ilham karena sok gawena peuting di rumah sakit kadang-kadangnya oncungnya. Coba mah pangjieunkeun kopi ya. Tentu anu hobi kopi mah resep karena kopi, tapi lamun si Birda tebeukeun kopi, komodei can pernah nyieun kopi, bari kudu ngasaan kopi jeung eta teu wenang ngambu kopi. Saat itu dia harus mengorbankan dirinya tersenang karena kopi. Kenapa? Karena ingin menyenangkan dan menenangkan suaminya. Bapak memilih gawe pangdamelkeun kopi. Karena dia tidak memikirkan ketenangan sendiri, tapi dia harus menenangkan suaminya. Beda lamun nyieun teh manis, karena dua-duana hobi teh manis, jadi senang duanana, tenang duanana. Ada seseorang yang memiliki cinta. Bagaimana cinta kita kepada anak kita? Terkadang cinta kepada anak kita harus kemudian ya Allahu Akbar membawa kita sesuatu yang nestapa. Ku hayang-hayangna ia cintanya betul-betul Allahu Akbar mekar bersemi. Itu kan kita butuh betul-betul pengorbanan. Lain doang hayang dicintai. Sakitu mudah-mudahan aya manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi kedah ibadah dijaga, hubungan orang jeung Allah. Kedah muasyarah, hubungan orang sesama orang jeung istri jeung anak dijaga. Katilu kedah muamalah, menata ekonomi orang. Insya Allah kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.